Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqana minal 'adam ilal wujud. Waja'alana al-hayata hayatad dunya bila khulud. Wa yumituna binaklatina minad dunya ila daril akhirati daril baqai wal maurud. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin ad-da'i ila khairil maqsud wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil maw'ud amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, laqad khalaqnal insana fi kabad, al-ayah. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kafa bil mauti wa 'izza. Langkung tipayun yu urang sami-sami manjatkeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu maha suci, anu parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat iman sinareng Islam. Salawat miwah salam mugia tercurah keharibaan baginda alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, oge ka para keluargina, para sahabat-sahabatna, rauh ka para pengikutna dugi ka yaumil kiamat. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Al-Mukarramun, para alim ulama, para asatid, wabil khusus ka para kiai setempat anu kukaula kenal, aya Abah Haji Kohar, wabil khusus pisan ka para kiai keluarga besar Abuya anu kurang dihaulan, nyaeta Abuya Musa. Anu mudah-mudahan para kiai diberi kekuatan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala, diberi barokah hirupna, diberi barokah ilmuna sing ditambah-tambah rizkina, tur ditambah-tambah istrina. Amin ya Allah ya Rabbi. Aparatur pemerintah, sipilna, militerna, abil khusus oge ka pemerintah setempat, dimulai RT, RW, datang ka bapak lurah, seluruh lurah nu hadir, nu teu hadir, urang hormat bae. Kulantaran eta termasuk salah satu utusan di Bapak Presiden Joko Widodo. Orang paling nomor satu di Indonesia. Oge anu ku kaula dipihormat, anu parantos ngalantunkeun tilawatul Quran, nyaeta Syekh Rajib Pandi anu suarna ngaglegar. Mudah-mudahan anjena diberi umur panjang. Moal ngarti ini ya nama bahasa Sunda mah. Mudah-mudahan diberkahkan ilmuna, mudah-mudahan daek jadi orang Tangerang. Asal ae orang Tangerang daek ngampihana bae. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Wabil khusus pisan sekali deui ka para keluarga besar anu kurang dihaulan, nabil khusus
ka khadimul ma'had Yayasan Pondok Pesantren Al-Huda, pangersa ajengan Kiai Haji Idam Khalid. Benar. Khalid dulu. Anu alhamdulillah ulama kenal tileletik babaturan. Bahkala babaturan genyan mah gede kula leutik. Alhamdulillah wari gede keneh bae aja. Mudah-mudahan orang doakan anjeunna sing diberi kekuatan, diberi kesehatan, sing diberkahkan ilmuna, tur diberkahkan rizkina. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Kitu deui para jamaah hadirin wal hadirat rahimakumullah nu aya di dieu nu ku kaula dipihormat, tur mudah-mudahan dimulyakeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah dina kesempatan ayeuna atas pertolongan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala, kersana Gusti Allah irodah jeung takdirna urang bisa kumpul dina raraga ngayakeun haulan Abuya anu ka 81 meureun anu geus kolot ge aya nu teu wau. Sebab asana ya Bapak Haji anu geus kolot encan aya 80. Berarti teu pernah kapanggih kan. Entenya. Masya Allah kula keur taun 80-an sering ka dieu, sering ziarah jeung almarhum Haji Opang, almarhum Haji Baha, sering ziarah ka makam deket masjid kan ya. Masya Allah kula sok bebeja ka Abah, Bu eta mah kiai gede. Masya Allah ternyata boga muridna wali nyaeta Abuya Cakra, Buya Ardani tadi incun air di dia. Alhamdulillah barokah aja, barokah ya hujan ternyaritakan wali. Sok ngiuhan lah kajian barokah gak ibasnya mah tetep bas. Oh, hujan meneng, ulah hujanan ketiris. Masya Allah, lalaunan baik, ya hujan ngaran lagi. Nudi haulan kurang seorang ulama, seorang wali, kulantaran boga murid nage wali. Maka kaula tadi begitu asup ka daerah Rumpak Sinang ngageter hape. Besi suul adab. Kulantaran nyaritakeun jelema gede. Tapi kula bebejang ieu mah lain deuk nanaon ka dieu deuk silaturahmi. Ka urang Rumpak Sinang baheula taun 80-an sering ka dieu ulin. Karasa kaula nempo tahun 80-an berarti di sabarapa puluh tahun ka dieu? 30 tahun kurang lebih. Lamun 80 dicokot 30, 50 tahun. 50 tahun tapakna Abuya masih eces keneh di Kampung Rumpak Sinang. Zaman tahun 80-an kula asup ka dieu. Yeur kampung. Masya Allah kampung santri. Ngobrolkeun tilok ayang, ngobrolkeun awewe, ngobrolkeun teh mondok di mana, ngaji di mana, nu diobrolkeun ilmu-ilmu Allah Subhanahu wa taala luar biasa. Wallahu alam zaman ayeuna mah ieu. Alhamdulillah tenang we hujan. Ngeunaheun. Tadi panas wari rada tiis sebab turun hujan. Lamun orang ayeuna ngahaulan seorang ulama, mun ngahaulan ulama berarti nyaritakeun ulama, mun nyaritakeun ulama nyaritakeun pondok pesantren. Pondok pesantren nyaritakeun ulama, mun nyaritakeun ulama adalah nyaritakeun warisan ti junjunan urang Kangjeng Nabi Besar Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Kulantaran Kangjeng Nabi urang henteu ninggalkeun harta benda, sugan ninggalkeun kerajaan henteu, ninggalkeun istana henteu, nu diwariskeun ku junjunan urang adalah ulama. Al ulama'u warasatul ambiya. Masya Allah, alhamdulillah. Tadi kadengena masih luar biasa. Ulama-ulama, ti para putra ulama, masya Allah masih loba kene. Cucu-cucu daripada Hadratus Syekh anu kurang ayeuna di haulan jarara di ulama, luar biasa, alhamdulillah. Mantep, luar biasa. Kulantaran sahadeun nuduk nyampaikan agama lamun lain para ulama. Nuduk nyampaikan risalah ti Kangjeng Rasul saha lamun lain ulama. Cuman di dalam kurang baheula abuya boga murid sok gede abuya Ardani masyhur karena kawalianana guru naga sarua masyhur walina. Pohara amatnya boga murid wali. Urang paling kuari mah boga babaturan wali. Wali ge wali kota. Masya Allah, kudu kumahanya. Ternyata lamun urang simak ka tukang kisah Syekh Asnawi Caringin anu populer, urang sering jarah, Syekh Agung Asnawi masih ngorak keneh pinter lain lalagaan pinter masih budak keneh usia menurut riwayat 22 tahun hayang ngadirikan pondok pesantren. Begitu dek ngadirikan pondok pesantren bebeja ka para ulama di Banten, cak para ulama, hai Asnawi, ulah wakanyin pondok pesantren, jap pesantren teya, ulama teya, lain sekedar bisa maca kitab, lain sekedar bisa menyurahkan kitab, lain eta. Laju kudu kumaha? Kudu tapaheula. Gampang nyen pondok pesantren geura tapa. Maka Syekh Asnawi nyiaran guru kapanggi kejeng Kiai Sohib. Nu deket bengger ternyata. Ngomong jeung Kiai Sohib, kaula tatadinan deuk nyen pondok pesantren tapi kaula titah tapaheula. Maka kaula datang ka dieu. Deuk tatapa, deuk napaan diri kudu kumaha? Dipagahanlah ku Kiai Sohib, diuk. Diuk. Maka dipagahan zikir. La ilaha illallah. Maka Syekh Asnawi Caringin jeung Kiai Sohib terus berzikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, sapoe, saminggu, sabulan, sataun, kok teu karasa. Teu daek karasa, beda jeung urang. Urang makan langsung karasa kan, Bu? Mun teu lain-lain lo karasa teu. Urang mah mantep kan, hebat. Begitu la ilaha illallah, la ilaha illallah, langsung karasa. Karasa capek. Cek sias Nabi kot tedeken karasanya. Maksud karasa didinya kenikmatan beribadah ke Gusti Allah, nganapikan pangeran, netepkan Allah sebagai pangeran. Jet tedeken tengenahen baik, capek baik. Kudu kumahanya ye segede Syekh Asnawi Caringin kejeng Syekh Sohib. Terus lanjutkan mejena ke tengah ngalanjut terus ke kebingungan-kebingungan. Col ayat tamu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Di mana? Jauh. Aya naon? Deuk nanyakeun. Maneh nyembah kasa ka Gusti Allah. Cek guru, bener nyembah ka Gusti Allah? Bener ja buktina nyembah ka Gusti Allah. Make naon nyembahna? Titah sujud kula sujud. Make naon? Parang
Allahu Akbar, sujud maka tarang. Ya memang dititahkan ke sujud maka tarang, makanya maka dengkul puguh dengkul mailuan. Nyahon teu naon tarang? Tarang teh anggota. Aya anggota? Tatadina aya weuh. Anggota mah jeung eueuh tatadina. Terus diayakeun jadi aya. Terus engke mun maot dikubur eueuh deui. Bisa teu dipertanggungjawabkeun bahwa maneh sujud ka Gusti Allah? Kuna eueuh. Ji, pan jadi kitunya. Cukup kumaha kitu? Kieu yeuh. Aidek nyembah ka Gusti Allah mah maca la ilaha illallah na teh tarik. La ilaha illallah. Kurang teu bisa tetep lagi. Itulah sok disebut talqin thoriqo atau di be'at thoriqo. Saha ai anjeun kaula Abdul Karim. Masya Allah, Syekh Asnawi caringin pada harita can wauheun ka Syekh Abdul Karim. Tapi Syekh Asnawi caringin pernah ngaguru oge ka Syekh Khatib Sambas nu mantak narik la ilaha illallah. Pernah ka Syekh Khatib Sambas, cuman kakarak belajar. Syekh Khatib Sambas kabur wafat boga murid ngaranna Syekh Abdul Karim, maka dilanjutkan ke Syekh Abdul Karim. Tah etalah oh berzikir, maka sanggesna ditalkinan kakarak silana la ilaha illallah la ilaha illallah, ngerasa hampa 3 tahun menurut riwayat etatean napaan la ilaha illallah kakarak nyen pondok pesantren. Naon sebabna? Sebabna kieu aring ponyen pondok pesantren teh nu mimpinna disebutna ulama. Ai ulama teh berhadapan ke jeung macam-macam jelema, aya santri, aya naon di, aya masyarakat tukang dagang, aya naon di, aya masyarakat jawara, aya pamarentah, macam-macam. Tah eta teh kudu bisa orang berhadapan jeung nokos kitu, hartina bisa. Disebut kiai mah adalah lamun enggeus dijotos tilok marah, dijotos henteu teu marah. Lamun dijotos ngajotos deui mah eta mah jawara. Lamun dipoyok moyok deui eta mah jawara nu kos kitu mah. Lamun nu disebut kiai adalah nu dijotos henteu marah, dalam hartian boga kanyaah ka umat, boga kanyaah ka makhluk nu sangat luar biasa. Sakumaha dina hadis irhamu yarhamkumullah, irhamu yarhamukumullah, menang macam gitu, atau irhamu yarhamukum man fil ard, titahnya ahan ka jelema irhamu man fil ardi yarhamukum man fil ard, man fis sama, nyaahan ka makhluk Allah nu di muka bumi nu kumaha bae ge bakal dinyaahan anjeun ku makhluk nu di langit, nyaeta para malaikat. Sedengkeun malaikat mah loba jasa ngadoakeun ka jelema nu kos kitu. Tah kakara, Masya Allah tabarakallah, urang nyaritakeun buya pasti nyekel toriko, pasti nyekel la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tah etak kurang kudu kumaha neangan la ilaha illallah na. Sampai ayah saripatian boga muridnya getek tanggung-tanggung muridna Buya Ardani. Buya Ardani ngabukaan muridnya ngebuadeg para ulama-ulama melahirkan di daerah Tangerang, hampir di Buya Ardani termasuk abah ke pernah kadi ngakukin luar biasa pinter Buya Ardani tuh mondokna di dia. Subhanallah, kabita orang kos gitu. Hese kudu kumaha nyai, tinggal orang pan kuari mah ieu ndek zikir la ilaha illallah atuh bagus, tapi lamun ku urang ditelek-telek tanpa guru ge hese. Sebab naon? Lamun urang nalek-nalek bebeneran kikituan tanpa make guru, rempan kos tadi. Kumaha rempan kos tadi? Oh, berarti lamun urang sujud make tarang teh berarti eta teu bisa dipertanggungjawabkeun. Aye geus sujud kudu make naon? Kudu make ruh. Aye sujud make ruh kumaha?
geus bae lamun aya salat waktu salat orang teh oh nekatkeun salat salat ku niat geblek teu aya nanya ka kula aliran naon sih eta lamun urang salat cukup ku niat cek kula eta aliran ahli sunnah wal jamaah bener teu bener teu aya pernah nanya ka kula sholat teh cukup niat bener teu bener aliran naon aliran ahli sunnah wal jamaah jaari niat teh cek dina pikir naon ngaranna muktaranatan dipilih ya napa muftatahatan bitakbir muktaranatan dipilih aqwalun apalun teh eta terus muftatamatan bitaslim anu kos kitu ngaranna niat saeutik memeh uluk salam putus mutuskeun salat batal berarti niat teh timulai takbir datang ka uluk salam anu kos kitu niat ari ariran eta mah kejawen lain niat ngazam ngaranna teu sah ngazam berarti henteu salah nyebutkan sholat cukup kok niat lain cukup ku niat syaratna kudu niat ngan salah ngarti oh kitunya luar biasa lamun orang nyaritakan para ulama-ulama baheula anu ahli-ahli Allah kudu kumahanya jekwari mah orang teh harese neangan ahli Allah teh hese ngan sekedar orang nyaho doang nyaho Allah di mana teu nyaho artinya nyaho Gusti Allah teh pangeran nyaho cak lisan maka kobrehkeun ge sutak seutik lamun hayang orang rada lempeng ibadah ternyata orang kudu kupas heula cak para ulama kula ge gitu cak guru almarhum almaghfurlah orang kudu buka heula naon awak orang kamana kajagal belek udah dibelek heula sakumaha junjunan urang ge dibelek heula kumaha cara ngablekna deul awak urang teh tatadina teh urang teh adalah teu aya roh urang dicipta ku Gusti Allah di alam ruh di alam lahut dicipta kabeh set kabehan kenal ka Gusti Allah kenal sakumaha Gusti Allah nanyakeun ka roh alastu bi rabbikum qalu bala apakah kaula pangeran anjeun iya Gusti pangeran kaula ngaku berarti kenal ka Gusti Allah terus roh begitu datang ka di jero rahim ibu ge ditanya alastu bi rabbikum qalu bala turun maneh asup kanaon karagat maneh tah roh mah produk langit ari jasad mah produk bumi ai roh mah eta bil up ari ai jasad mah disebut naon ngaranna karoserian karoseri buatan bumi diasupkeun ka jero awak seut roh terbelenggu roh terpenjara ku jasad maka mulai letik-letik gede-gede titah mengenal ka sang maha pencipta ngutuslah rasul-rasul Allah kabeh memperkenalkan bahwa anjen adalah hamba aya nu nyipta ngaranna Allah subhanahu wa ta'ala kenal orang wari kenal wari ka Gusti Allah bahwa Allah teh pangeran ngan kenal nak da pelebah mana maka di awak orang teh aya ruhan ruh urang tingkat-tingkat nu tingkat kahiji ruh manusia teh adalah ruh nabati teh adalah nu butuh dahar butuh nginum itu adalah ruh nabati kemudian deui beulah dituna deui aya ruh hewani di samping butuh dahar nginum oge butuh kawin tah didinya taikeun deui lamun datang ka didinya doang moal kenal ka Gusti Allah taikeun deui ruh urang kana ruh ruhaniah dina ruh ruhaniah kabagi deui itulah deuk ngasupkeun kalimat la ilaha illallah muhammadur rasulullah tah mentekan
nu diterapkan ku para ulama-ulama baheula adalah akhlak-akhlak para ulama. Panjang menurut nyaritakan tadi mah akhlak-akhlak nabe, akhlak nanon, akhlak anu bagus, anu narima bahwa orang teap boga pangeran dicipta ku Gusti Allah, diirodah ku Gusti Allah. Lamun orang narima karena takdir Allah, narima karena irodah Allah, pasti orang bakal dimuliakan ku Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Sakumaha baheula jaman baheula Kangjeng Nabi Adam teh cicing di surga. Begitu cek Gusti Allah, "Hei Adam, maneh cicing jeung pamajikan maneh ngaran Hawa. Sok sadaekna, deuk dahar, deuk nginum silahkan. Asal ulah ngadahar buah khuldi." Lamun ngadahar buah khuldi itu adalah buah larangan. Begitu Kangjeng Nabi Adam ngadahar buah khuldi, maka ku Gusti Allah, "Hei Adam, maneh geus ngadahar buah larangan. Turun kamu ke bumi." Dititah turun kamu ke bumi, seluruh penduduk surga kabeh cara reri, kabeh sedih. Gusti atuh hampurakeun bae ka karaksa kitu doang ieu karunya eta Adam jeung pamajikanna kudu turun kamu ke bumi mah. Jadi bumi mah capek, jadi buka bumi mah serba loba fitnah. Teu seperti di surga ngeunana, kabeh cara reri. Anu teu ceurik ngan dua doang emas ka jeung perak. Mas jeung perak mah tenang-tenang bae ngarokok. Tenang. Ditanya, "Hei Mas, kok si amat bangun teu sedihan eta penduduk penduduk urang ieu sorga aya nu deuk dikaluarkeun di sorga gara-gara ngadahar khuldi. Kok maneh mah tenang bae? Henteu ilu bersedih." Cak Mas jeung perak buat apa kalau sedihnya itu cuman sedih buaya? Bener teu? Sapira sedih buaya, nangis juga cuman di depan saja, di belakang mah tertawa, buat apa? Lain gitu. Pat ieu teh urang geram nempo aya penduduk sorga Adam jeung Hawa. Kemudian gara-gara ngadahar larangan dititah diusir, pan urang ikut berduka cita, sedih. Cak Emas tedek naon pake sedih? Anu nyiptakeun sorga anjeuna Gusti Allah, anu nyiptakeun Adam jeung Hawa ge anjeuna Gusti Allah, anu nyieun larangan anjeuna Gusti Allah. Kemudian kunaon ngarumpak larangan? Itu ge ngarumpak larangan irodah ti Gusti Allah. Karesaning Gusti Allah berada deuk ka bumi keun, deuk naon hese-hese bae kasedih. Kunaon mikiran urusan pangeran? Masya Allah. Cek Gusti Allah. Hai Emas jeung Perak. Demi kagagahan kula, demi kemuliaan kaula, gara-gara anjeun pasrah ka kaula, maka kaula muliakeun anjeun. Dengke dimulai Adam sampai akhir zaman, anjeun menjadi tolok ukur manusia. Bukti kuari bukti? Bukti pan. Di zaman barter baheula can aya duit, ukuran anak emas. Zaman kuari zaman dolar, tetap dolar ngacuna kepada emas. Tuh, kan gitu. Kabeh kana emas mantakan masyaallah. Sampai Mas kawin make emas teu? Make emas, bagusan make emas. Mas kawin nu bagus adalah make emas. Lamun aya awewe hayang dikawin di mas kawinan ku seperangkat alat salat santri mandingan ulah daek. Bener teu? Ulah daek. Sigi-sigi dang. Mas Adri, daek teh kawin jeung kula, can boga duit deuk meuli emasna. Geus teu kudu make emas, mendingan make seperangkat alat salat bae. Bong. Aing mah deuk neangan emas bae. Kunaon kitu? Mahal. Mahal. Mahal alat salat mah. Yo, aing teh mun kudu seperangkat alat salat, kudu meuli mukena. Bener teu? Kudu sajadah, eta kan alat salat. Kudu meuli musola. Meuli imam, meuli makmum. Bah, riweuh aing atuh. Riwa bandingan meli emas. Masya Allah tabarakallah. Entahan malah daeng seperangkat alat sholat deres musola makumamun masjid. Ayang mas kawin seperangkat alat sholat panggilkan masjidna jeng imamna jeng muazzinna makmumna sakalian jeng marbot. Tuh emas pasrah ke Gusti Allah jadi mulia. Nantakan disebut logam mulia. Atuh koma manusia pasrah ke Gusti Allah. Oh, horeng ilmu-ilmu ulama-ulama baheula adalah ilmu-ilmu pasrah ke Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Dele, para kiai baheula mantakan di pondok pesantren ngaji, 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 ngaji. Teu ngaji, sabodo amat, bongan satu deh.
Salat, salat berjamaah, henteu berjamaah, sabodo amat. Sabodo amat. Tapi nitah mah geus. Wiridan, wiridan, wiridan. Tos salat kudu wiridan, beusi kos monyet. Aya nu wiridan, aya nu henteu. Tapi santri mah pinter parana ditanya. Siap kunaon mah teu salat laju balik bae teu wiridan deui. Aya ieu babaturan aing tuh nu keur wiridan. Atuh sia aing mah nanya ge kunaon teu wiridan. Aing mah nu mantak teu wiridan beusinan kena hukuman gitu. Nah, ngawajibkeun perkara anu teu wajib. Besi termasuk kena yajibu malam yajib engke napan bahaya. Ya, mun dikitu kan kumaha orang? Puyeng kan? Gitu, mantan santri macam-macam. Aya nu rajin puasa, puasa. Tos geui kali dia rajin puasana baheula. Mun bulan haji di tanggal hiji rajin puasana. Terus sampai tanggal 9 kuari bangunan tempat dirajin sebabna geus jadi kiai NU. Lamun kiai NU geus jarang puasa. Naon sebabna loba ngariung. Untung jadi kiai NU buktina gemuk. Coba lamun jadi kiai Muhammadiyah kuru sebab tilok ngariung. Nah, bener teu? Aya nu maot sadugna ngariung manggil kiai. Diluna tujuhna 40 sampai haol manggil kiai gemuk lah. Kajenteun tadi cerita tadi ge antepeun urusan anu ngahaulan mah nu dipermasalahkeun los ku siap permasalahkeun aing mah kiai NU moal aing mah moal mempermasalahkeun pona mah penting mah dahar bae ya itu deuk nyeun imah deuk nyeun majelis deuk nyeun sakolaan peletakan batu pertama ngariung deui manggil kiai deui mantep kan ngariung deui kedeung mantas haol dahar deui dahar teu. Pokoknya mana penting mah ngariung bae masya Allah. Mentanya kiai NU mal Islam al Islamu al uklu wa syurbu non Islam dahar jeung inum deh sia kos kita amat podar sia jadi agama Islam ge lamun teu dahar jeung inum ayo gitu bener tuh kita sholat urang pananan kudu make tanaga ai tanagana kudu dahar jeung inum ban atuh dahar tenang ba dahar nginum anu penting ulah sebeh sebeh kajen teu sebeh ge anu penting ser sering jadi sehat kan awak. Masya Allah tabarakallah wiridan mentuk kudu hese-hese ya kula yeung neuleukeun neuleukeun ku batur disebut cina ulama ahli Allah cap batur wallah alam tapi nya tapi ku lagi ngarasakeun meureun ahli Allah meureun meureun sebabna buktina kula pernah ilu ke jeung Abah jadi jararahan ku batur cenah ya ahli Allah mudah-mudahan jadi ahli Allah ja dahar mah lulunya pulang kadang-kadang ke ulin gerokeun teh diajak dahar dahar ngeunaheun ilu jeung ahli Allah mah hareng dahar mah lulu aju ilu jeung almarhum almaghfurah Ki Uci itu tatayna embung ilu kula embung tadak henteu kula kebal henteu ilu jeung nyana. Nah begitu kapanggih ke jeung seorang kiai di Karawang kula dinasehatan anjeunna ngimpi pernah nanya ngimpi bebeja ka Abah Abah seuri bae moal bejakeun ngimpina mah maka kecakola teh ji bener meureun nya iluk sakali iluk kula moal ngejat pan ulah kieu iluk lajur berat seutik ngejat ah tama iluk teu resep positif kudu iluk teh beneran perih nak segala macam nah hayangnya hokos kumaha sih ternyata benar perih ieu jeung nyana mah perih terutama perih urusan dunia kula kan resep jasa ka dunia nyana sering loba nu mere duit bahkan kula pernah misalkan si anu deuk mere cokot los ka ditu kula kan naik motor bensin bensin kula rokok rokok kula datang ka dinya tah ieu duitna teu dibere jang bensin bensin anyar nek nek teu nek diajak silaturahmi ka dieu ka itu termasuk ka guruna pan kula lamun teu ngamplop isin aing ngamplop punya dibere duit henteu kula nya nyupiran ieu kos kieu amat ieu ceuk urang teh kiai ternyata horeng ngajajal pernah kula di Garut karena teu boga duit jasa digerokeun luluhurna geus sasalaman lebah nu kahandap kula teu titah kahandap nya dahar geus sebeh ieu resep jeung santri keur ngobrol tilu kali digerokeun kula tetep teu kahandap aya tiluan deui dihandap kiai teu diluhur bae
begitu pulang kakalai goong ceknya ngatiaki ulah gitu kahaji atu babari jasa mere duit. Nah nyebutkan kakak pelbarinya kahaji babari mere duit tah amplopan si anu mun mantak kajin teh hayangnya ho geus sasalaman jeung kiai-kiai teh ya boga bere teu boga urang kudu tas blang bae tah nokos kitu ngaranna silaturahmina ikhlas. Lamun urang silaturahmi ka kiai kudu make amplop bae, berarti lamun teu boga amplop moal silaturahmi ka kiai jore eta kos kitu. Oh ulah kitu geus sayana bae horeng nyana keur ngadidik kula supaya kula apa adanya. Maka alhamdulillah kulantaran kula apa adanya eta masuk termasuk di rumah tangga ge kula apa adanya. Keur boga duit kula bebeja ka pamajikan. Misalkan kura kerada bogoh karangda, bebeja karangda itu kumaha bener. Nu penting bebeja na bener. Itu tah. Itu aya awe geulis ditu bangunan resep amat. Ceknya lain kawin bae tuh sieun. Sieun ka satu. Sieun ka Ki Holid. Nyana kasep gagah tapi nyana teu. Boga dua teh hiji. Boga dua apa hiji? Hiji doang nyana geus sarua. Oh kawani, masyaallah. Lamun nyaritakeun turunan ni turunan. Tadi tetetetetetet sampai ka Kiai saha tadi ditu teh? Ka Arya Wangsakara. Raden Arya Wangsakara pamajikanna lain hiji ja. Bener teu? Pamajikanna sabaraha? Mun teu salah tilu asanana. Tilu teh dua. Tilu. Nu urang Karawang, nu urang ditu Banten, tapi kunaon nya kahandapna mah ka dinteu. Ngan hiji doang. Ge oleh hijinya kan. Mudah-mudahan bae sing nepa elmuna. Elmuna maksudna nepa ge. Tah masyaallah tabarakallah bungah kula datang ka dieu sebenarnya mangageter datang ka dieu ge kula mah kabehan-kabehan nu aya di dieu moal ngadoakeun ka abuya mah supaya ya Allah mudah-mudahan dihampura dosa moal sebab isin lamun ngadoakeun ya Allah mudah-mudahan abuya Musa dihampura dosana cak abuya Musa teh heuy anu naon anu kudu pikiran geus sia anu berdosa aing mah teu. Seperti ya Allah mudah-mudahan dileungitkeun dina azabna anu diazab mah nu bermasalah sia nu bermasalah aing mah teu datangna ka dieu urang mah adalah urang ngadoakeun ka abuya mudah-mudahan abuya ditaekeun darajatna di sisi Gusti Allah jeung mudah-mudahan urang diaku murid abuya kan sedap lamun urang boga pemimpinna darajatna di sisi Gusti Allah luhur mantakan teh kurang teu ngadoakeun deui henteu kula isin lamun ngadoakeun ya Allah mudah-mudahan dihampura dosana cak abuya teh emang aing pernah berdosa gitu. Itu mal jadi wali aing berdosa mah ya Allah mudah-mudahan supaya ulah disiksa di kuburanana emangna aing bermasalah gitu. Masya Allah teh, orang husnuzon luar biasa. Abuya adalah seorang wali Allah. Orang doakan mudah-mudahan abuya diluhurkan derajat di sisi Gusti Allah. Mudah-mudahan terus diluhurkan di sisi Gusti Allah. Jeng orang mudah-mudahan ke Gusti Allah. Ku ayana orang riungan di dia kabehan. Hayang di aku murid ku abuya Musa. Lamun geus di aku murid, orang hayang menta syafaat nangke diaumil. Diyaumil kiamah kuari mah masih di alam barzah can datang ke akhirat. Alam barzah adalah basilun baina dunya wal akhirat antara dunya jeung akhirat masih kene bisa kukuluyuran ka dieu nempuan ka anak incu boyo anak incu waringanan keur magahan budak mudah-mudahan bae magahana ikhlas mudah-mudahan bae sing sabar magahanana pan tadi geus incuna teh. Pokoknya nu belajar anu yatim gratis. Nu penting ibu narangda atau pastilah. Manya aya bapaan disebut yatim teu meureun kieu ieu maksudna mah. Yatim gratis nu penting ibu narangda nang ora kene. Gitu meureun maksudna mah. Setuju lagi itu. Lamun kos gitu jalan deket-deketan. Coba daftar namana babagi bae ulang lu omong.
Subhanallah, intina mah luar biasa. Para putu-putu abu ya ngayakeun majlis-majlis taklim, ngayakeun tempat-tempat belajar. Adapun urusan tadi kalimat la ilaha illallah nu laluhur mah geus kajeun. Ja urang teh titah diajarkeun geh mengenal kalimat la ilaha illallah mimiti secara syariat. Ja bukti syariat teh adalah di mana jelema ngajapkeun la ilaha illallah haram darahna. Walaupun di tempat peperangan, perang kajeng kafir harabi, lamun bad begitu ditembak nyebutkan la ilaha illallah haram darahna. Berarti eta teh muasir. Muasir teh aktif kalimat la ilaha illallah. Teu meunang dipaya. Tuh luar biasa secara syariat geus teu nempokan hate mah hatena deuk tamat deuk percaya deuk teu sabodo amat urusan anjeunna jeung Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mantakan urang baca la ilaha illallah la ilaha illallah geus urang ulah nyaritakeun itu ulah nyaritakeun tarekat urang mah nyaritakeun ge bahwa ngucapkeun la ilaha illallah adalah salah satu ibadah anu eta teh di mana ku urang dibaca insyaallah bakal kapanggih di yaumil kiamat. Asupkeun tapi terus kurang ka jero hate, yakinkeun kurang sabisana urang kayakinan urang. Lamun urang maca la ilaha illallah dengan keyakinan dina hate, geus sabisana urang kajentin boga dosa, kajentin loba maksiat, andai kata di kanarakakeun ge, mungkin aya pertimbangan di para malaikat. Sok bae. Mudah-mudahan bae aya pertimbangan. Sakumaha dina kisah aya hiji jelema pajir, pajir teh jelema amburadul. Tapi ngucap maca la ilaha illallah. Maotna maca la ilaha illallah. Begitu diseret ditimbang amal, set ngecungkir balik. Kakenja. Cek malaikat tukang nimbang, "Hei, penjaga neraka." "Ya, SOP-na di mana?" "Dengdek, kakenja, seret ke neraka." Nyana geus teu kaget ieu. Teu kaget. Jelema tukang maksiat begitu timbang langsung dengdek ka kenca. Teu kaget. Nu kaget ge kiai, begitu kiai timbang dengdek ka kenca. Kaget teu? Kaget. Panang jadi ka kenca. Oh, horinganan. Dikiaikeun ku batur. Ibadah ge kadeuna dong ku batur. Giliran sorangan mah. Giliran eueuh nu nyahoeun mah maksiat pantas sieun urang kos kitu teh. Mantekan sieun ku lama jadi kiai lah. Nonton tadi sebut abuya embung bapak abah memberi abuya kulama mah yang disebut nah mang haji bae sedeng sebab eta lamun jadi kiai ngeri engke dihisabna dibarengkeun ke jeung tukang adu kotok tukang maling kotok. Kiai dihisabna dibarengkeun ke jeung tukang maling kotok pan sedih. Tanya tukang maling kotok, "Hai, siapa maling kotok?" "Deuk kumaha teu ngaku na catetna heuh maling." "Teu bisa barang maling." "Tipeuting." "Kunaon lain tiberang?" "Kanyahoan Gusti atuh ku tiberang mah." "Jam sabaraha?" "Ya kira-kira batur HS lah jam hijian." "Kumaha lamun hujan?" "Leuwih cocok ye eta Gusti lamun leuwih hujan mah pan batur tibra maling kotokna." "Nyaon teh eta diharamkeun ku kula?" "Ku aing." "Gusti Allah." "Nyaho Gusti tapi pan beuteung lapar." "Beuteung lapar jadi maling kotok." "Peuting hujan-hujan eta sedep lamun hujan mah kos kuari ieu." "Baheula tapi teh." "Nyaon teh lamun kanyahoan sih dipaprekan ku jelema?" "Resiko eta mah. Jeung naik kapal ge diluhur pilot atuh geragang mah paehkeun sarua bae." "Itu. Oh dulu kajen pejabat na maling ge atuh kanyahoan mah ka penjara sarua bae resiko eta mah." "Itu. Mudah-mudahan teh pejabat na henteu karos kitu baragus kabeh. Henteu teu kos kula kos kiai kabeh." "Oh jadi saya tipe-tipe kukuluyuran maling kotok gara-gara beteng?" "Oh Masya Allah nista amat saya lapar Gusti. Kalau ngaku baik di kanaraka kan dia setengah kanaraka baik. Masya Allah berani amat. Tipe-tipe kukuluyuran maling kotok hujan-hujanan hanya urusan beteng." Tanya, "Hei kek mana kek kan?" "Disebut kiai berarti ahli Allah, berarti dekat ka Gusti Allah sia." "Di mana sia bukti dekat ka aing?" "Aing gegorokan ka sia tengah peting, hei para hamba-hamba aing. Hudang ka aing ge kuari keur dikucurkeun rahmat-rahmat aing." "Sok gerah, aing ngaran kiai mah hudang atuh ti peting."
Kudaan saya terhudang di beting jauh catatan anak. Tiris kiai, eh gusti tiris, ngantuk. Sia eleh ke tukang maling kotok. Tukang maling kotok ente ngantuk di beting hudang. Tukang maling kotok ente ngarasakan poek, ente ngarasakan hujan. Kok sia kiai disebut ahli Allah di beting ngakuna ngantuk, ngakuna tiris. Elek ku tukang ngaduk anak maling kotok, berarti siapa darajatna dihandapkan tukang maling kotok. Sian jadi kiai jasian, mendingan nungguin mah jadi jelema awam ya, kos urang ki ngaji be, ngaji nungguin. Komong sekolot nungguin, tu kudu paham. Datang ke majlis taklim, tiup, mawa kopi, mawa rokok. Ditanya, kunaon sih ngaji eta mau kopi? Sunaon sih ngaji sabari ngarokok? Aing nuturkeun para wali, cencak wali ge lam numantak marokok sebab eta teh karunya ka makhluk. Numantak wali ngarokok karunya ka makhluk. Sebab lamun teu ngarokok bakal moal eling ka makhluk. Sarua aing ge, lamun teu ngarokok teu eling ka makhluk. Hees. Jadi aing ngarokok jeung ngopi. I majlis teh tempat nyaritakeun Gusti Allah, tempat nyaritakeun keagungan Gusti Allah. Sia ulah ngebulan Gusti Allah atuh. Manya keur ngaji ngarokok. Baueun Gusti Allah, haseupeun Gusti Allah. Tapi teu maksud eta pan Gusti Allah laisa lahu makanun. Teu boga tempat. Jadi teu ka malman mal kena haseup. Ispona aing mah ngarokok bae. Karena NU aing mah NU jadi ngarokok bae. Tah. Lajuk ku sia didengekeun naon? Aing ngadengikeun ceramah Kiai Karti. Henteu. Nu mantak henteu. Aya tilu macem. Kiai teh aya tilu macem didengikeun ku para mustami, aya tilu tilu macem. Hiji mustami teh teu pahameun bahasa kiai kulantaran kiaina luhur teuin ngabahas. Ngabahas nak jadi tegah arti diuk baik ngapu nama di dia. Selamat datang. Kedua, nu kedua, aing ngadengin tegah arti kuatan pembahasan kiai kulantaran kiai nak tegah arti ngabahas nak bodoh merendah kiai. Nu katilu, ku aing tegah arti pembahasan kiai kulantaran aing mah. Tengarti bahasa kiai jadi aing mengantuk deui ngantuk deui mantakan mau kopi kunaon teh sia ngaji aing mah abe dicatet ku malaikat bahwa setiap jelema datang ke majlis taklim diop didinya adalah dihampura dosa gitu saha jelema gini baheula mah sok aya dina nasairan teh saha jelema ngaringkang rek tolab ilmu terusna kumaha ghafarallahu qabla ayah tua maka ku Gusti Allah bakal dihampura samemeh ngalangkahkeun sampean anak luar biasa teh masyaallah cuman nu datang ke majelis taklim ulah sok ngabingungkeun malaikat ulah kursi sing jelas emang aya kitu nu ngaji ngabingungkeun malaikat aya aya jelema ngabingungkeun malaikat datang ke majelis taklim teh lain deuk ngaji culungak celinguk nu mantak ka tempat pengajian kulantaran di imah teu betah aya nu nagih hutang. Aya nu nagih hutang ge ka tempat pengajian lain deuk ngaji nyana mah. Cak malaikat di sigi teh ya datang ka deuk ngaji apa lain sih? Deuk disebut teu ngaji, ya memang aya di majelis taklim, disebut di majelis taklim teu niat ngaji nyana mah, niat ngahindar tukang tukang kreditan. Masyaallah ulah, pokona mah urang kajian teh ngahindar niatan bae. Niat kaula deuk pangajian, ba eta abeh dihampura dosa geus nu ngeunaheun mah jadi jelema awam gitu tenang bae. Masyaallah, tenang bae. Coba jadi kiai mah ribuh, jadi kiai mah riweuh. Riweuh naon? Pertanyaan ka kiai mah loba, mantakan puyeng kiai mah lobana botak. Gitu, ieu botak, mikir pan. Mikir. Loba pertanyaanan nanya ke kiai di pan lain nanya kiai kiai kumaha lamun orang begadang ti peuting deuk subuh laju hees
laju hudang-hudang kaberangan doraka apante. Doraka apante. Urang penting begadang ngobrol, bae ngopi, bae ngarokok. Henteu maksiat teh mah. Aye maksiat mah jelas doraka. Henteu maksiat mah ngarokok bae ge ngopi, ngobrol, ngobrol jeung babaturan. Aye geus deuk subuh teh, deuk subuh jam 4. Hees. Hudang-hudang jam 9 doraka apante. Hah? Disebut cek orang cek doraka sia. Ditanya deh kiai, ai hees teh ya jeleman hees mah teu kataklip rupi al-qalamu an salasa. Termasuk an-naim jelemanu hees hataya staikozo sampai hudang. Hudangna jam 9 karena kewajiban. Pan kula mah hees keur hees. Atuh sia si heesna jam 4. Jikumaha kula hayangna jam 4 heesna? Lamun kula jam 4 salat subuh menang teu? Teu menang. Lamun kula hees jam 4 menang teu? Menang ja. Menang teu? Pan urang hees memeh salat menang. Atau kaberangan geus hees teh bang kaberangan. Puyeng kan jadi kieu mah. Disebut menang ge budak bakalna begadang bae kaberangan subuh kabeh. Disebut teu menang eleh dalil puyeng. Jadi kieu mah mantak kan ge serba salah. Serba salah, masya Allah. Ngan daripada serba salah, mentakan kiai mah kudu loba dihibur. Kudu loba dihibur. Di antara hiburanana adalah pamajikanna ulah manyun bae. Kumaha carana ulah manyun? Itu. Nah, lamun kamajikanna manyun bae atawa capek kene, tambahan deui pamajikanna abeh hiburan. Sebab kiai mah deuk ka mall hese bener teu? Lembang kamu kamol hese ka kota hese ulin hese geus bae mendingan titah hiburan di imah dibere permaisuri cocok bener kos kitu nya sedeng jadi kai kakarak imah datang mas Allah malu itu aya deui baheula nanyakeun masalah teh kai itu tukang jahit nanyakeun masalah kumaha lamun aya orderan rok mini nya rok mini rok pendek sakieu cakai harap temenang ke temenang lamun temenang tinggalkan ulah oh ulah begitu eta jelema keur jeung kiai babarengan ka kota aya nu make rok mini cak eta jelema hei siapa ka rok mini kunaon gitu haram tinggalkan langsung dibuka pananan rokna wow keren cakai teh salah-salah saja salah dan tengah hukuman tah puyeng kan. Puyeng mentek kan al jadi kiai mah puyeng jadi ahli hukum mah puyeng nungeunaheun mah jadi santri jadi mustami sedengkeun ganjaranna sarua al alim wal mutaallim sawaun fil khair nu ngajar jeung nu diajar sarua bae ganjaranana sama-sama bagus diridoi ku Gusti Allah malah mah kiai mah capek di luhur ngaranna di luhur sorang bae ngomong gitu tuh bisa ngarokok coba anu sabari ngajakeun ngarokok ngopi ngeunah kan ngeunah mantakan ulah sirik lamun kiai turun salaman di bulak balik tutuk keran pan tadi teu ngarokok bener teu mantakan aya perbedaan antara kiai modern nu sok di pamarintahan kiai eta loba kiai kan aya nu jadi menteri agama kan kiai tah jeung kiai nu biasa di kampung atau kiai di nangkar Universitas Islam, oh doktor eta, laluhur profesor gelarna, pasti pintar dina urusan agama. Tapi lamun ka masyarakat tilok dicium tangan kiai bae cecet. Kunaon sebabna? Sebabna ari kiai-kiai di universitas anu ngabogaan gelar mah ngabogaan gaji. Ai kiai anu di kampung mah teu boga gaji, hitung-hitung tutukeran. Tutuk keran lamunnya nanya dasar boga gaji dicium tangan bolak balik kiai neto boga gaji tu dicium tangan pokoknya capena doang jadi mendingan kene ditanya ke orang ke profesor tak profesor kiai mendingan kene dicium tangan bolak balik tu diberi gaji apa mendingan tu dicium tangan bolak balik tu minang gaji. Nah, masya Allah panada jadi kiai kadang-kadang sesalaman tarik mulai nyaho. Itu dek ngamplop teboga duit
Nah, daripada ngamplop teu boga duit atuh cium tangan bolak-balik ieu, bon datang ka nyengkles leung kieu kitu muter-muter ta. Eta tutukeran doang ta. Eta sarua ayeuna urang teh kabehan di dieu ngaji adalah sarua fil khair, dina kabagusan ngan bedana atuh nu cape mah dicium tangan wajar seutik beda. Bener teu? Tah urang di dieu mah leudeuk nanaon, deuk nausihan saja kieu kabeh di dieu mah. Gai kabeh, santri kabeh, bahkan baheula mah di dieu mun ngobrolkeun masya Allah nu kaluaran Cibeureum, nu kaluaran Wardoy ke zaman almarhum Haji Baha kan luar biasa, kula kagum ka urang dieu mah masya Allah, bahkan di Cilongok mancan amburadul kene kampungna di dieu mah mun teh salama gang rapi, imah ngarep ka dieu kabeh, nu belah itu ngarep ka itu kabeh, gang-gang jeung bersih luar biasa. Laju santri masya Allah ngarobrolkeun santri-santri lebaran, santri-santri kaparalanggi luar biasa. Sering kawa lagi lebaran di luka dia, jarah lah ka makam abuya. Masya Allah mantakan kula tatayna embuh ka dia lamun tausiah mah kulantaran lain tausiah keneun di dia mah jelema ngalarti kabe. Tapi kawula ka dia datang adalah hayang di aku murid ku almarhum almaghfurlah Syekhuna Al-Mukarram Abuya Musa. Urang kabehan ge sakali deui, mudah-mudahan yuk urang doakeun, mudah-mudahan guru urang Abu almarhum almaghfurlah Abuya mudah-mudahan diluhurkeun darajatna ku Gusti Allah, mudah-mudahan terus ditaikeun darajatna di sisi Gusti Allah, mudah-mudahan urang kabehan diakumuridna. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Kejaga di yaumil kiamat urang kapanggih dihijikeun bareng kejeng Abuya, urang minta disapaatan ku Abuya. Alhamdulillah amin ya Rabbal alamin. Tah meureun di kaula dicukupkeun sakitu bae kulantaran dihenteun-henteukeun ge ieu tiris. Kula mah dia teka hujanan, muka hujanan angel amat dicenang ngomong ya gitu. Sebab geus tiris. Tapi mudah-mudahan banyak tiris na orang ieu adalah tanda cinta orang ke Abuya. Mudah-mudahan hujan ieu teh adalah hujan rahmat, nandakeun bahwa ieu teh orang diridoi ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sakali di mudah-mudahan urang kabehan husnul khotimah maot bisa maca kalimatun thayyibah la ilaha illallah muhammadur rasulullah dihijikeun di bawah bendera junjunan urang kabeh berangkat jeung guru-guru urang menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sakitu bae kaula dicukupkeun. Mudah-mudahan aya manfaatna. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in wa lafu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awalin wal akhirin. Wa barik wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Allahumma amnun alayna bisafail qulub wa hablana sahihal mu'amala fima bainana wa bainaka warzuqna ya Allah sidqat tawakkul alaik wa husna zanni bik wa amnun alayna bima yuqarribuna ilayka makrunan bil awafi fid darain ya Rabbal Alamin. Allahumma hadina siratal mustaqim, Allahumma hadina siratal mustaqim, Allahumma hadina siratal mustaqim siratal ladhina annamta alaihim minan nabiyyin was siddiqin wa syuhada wa salih wa hasuna ulaika rafiqa dhalika al-fadlu min Allah ya kafa billahi alima. Salli wa sallim ala jamil anbiya wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal ya karim. Hadana Allah wa iyyakum ajma'in wa lafu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.